Sampurasun pamirtub sadayana, tepang deui dina mangsa anu taya pisan kuciwa sakedik-kedik acan, hartosna urang sadayana tetep ngawedelan tali duduluran, oge sangkan urang hirup teu tijalike, teu macike salawasna aya dina papagon bebeneran, tur salawasna aya dina duduluran. Warta Jati Sunda nyaeta wancina ngaguar tatapakan jaga titilar seni turu budaya Sunda anu dialpukahan ku Ais Pangampihna ti Sanggar Mekar Asih Bandung kiwari nuju aya di hiji wewengkon anu masih kene mertahankeun panginten anu masih kene ngalestarikeun anu namina kasenian gondang. Tah naon ari kasenian gondang teh sareng kumaha prak-prakanana sareng kumaha we lalampahanana kitu. Sim kuring mah parantos aya disagedengan sim kuring anu praktisi na panginten atanapi pelaku na sampurasun Kang rampes mohon sareng Kang saha ieu teh wastama waklan nu katelah mah waklan teh sareng sareng teh Neng Mira teh Neng Mira ta rada katarik ka paji tur ka pati-pati panginten sim kuring dina danget ieu tiasa nyakseni naon anu namina kasenian gondang. Tah naon Pak ari kasenian gondang teh kitu? Kasenian gondang ari salarasa mah panginten bapa oge nya teu patas paos anu sajatina mah kumaha gondang teh. Mung ieu mah awahing ku deudeuh ka seni Sunda anu kiwari malah tos kaluli-luli panginten. Leres. Kas kaseling ku budaya deungeun lah kitu. Tah kitu panginten ua teh nya hoyong lah ngamu-ngamu mustik kirang bara uat teh tiasa ngembangkeun kaluar ti kampung Balemoyan mah atuh minimal panginten aya lah kitu cirina di Balemoyan teh yen mesti keneh gondang aya keneh di Balemoyan kitu. Ari gondang sajatina nungutkeun warta anu ka kuping kua kitu nya da gomet teh oge teu patas paos kitu nya sajatina mah nya eta kapungguran mah cenah saurna hiburan dina nalika sumping panen nya dibuatlah di antara kitu tah cenah dina tos sareng sepanen eta teh sok diayakeun syukuran kitu syukuran kanu Gusti Maha Suci panginten nyukurkeun nikmat tos dipasian panen tah disok diselingan nya eta ku hiburan di antara gondang. Ari gondang teh nyaeta tatabuhan anu dipiring ku lisung anu diangon nutup sabina teu kapungkur mah diangon nutup ngeten kanggo tina-tina pare ngeten beas tah kitu tah kanggo hiburan eta panginten geus kana wengi cenah kitu aya lakonana biasa we panginten lakonana mah kitu naon teh midangkeun kaulinan barudak nonoman jaman baheula jaman harita kitu nyaeta jang sembaguyon panginten teras misal kaagamaan kana gara anu ge aya. Tak itu panginten gantawisna mah. Pohon kieu wa ari saemut ua ieu, iya, saemut ua ngawitanana ieu teh lembur naon hilap deui tadi teh. Kampung Balemoyan katelah. Kampung Balemoyan Desa Panundaan. Kecamatan Ciwidey. Kabupaten Bandung. Panginten mohon. Tah saemut ua ieu iya, ngawitanana aya di pilemuran ieu iya, teh taun sabaraha tanapi iraha saemut? Ua mah lahir di dieu asli. Mung wangkitna gondang mah tos lami oge gitu mung nyala gitu kasimpen gitu sareng deui pami acarana kan aya gondang mah sanes teu komersil sapertos acara sanes-sanes gitu nya calung gepongan paling munculna teh dina acara-acara kebesaran hungkul sapertos Agustusan terus Sumpah Pemuda kitu-kitu guru panginten. Janten teu kantos pegatnya antawis di kapungkur anu ngalestarikeun gondang dugi ka saemut ua teu kantos pegat teras aya kitu. Alhamdulillah sok sanajan nya kitulah put-put kitu nya teu geus generasi masih aya gitu gondang mah alhamdulillah. Mun teu acan meureun mekar kanu sanes kitu naon teh sumatna teh nular kanu sanes panginten kitu. Namanya nyalah di dieu we meureun panginten kitu di Balemoyan unggul. Mohon-mohon janten teu acan nyaliarakan sanesna. Ayeuna mah insyaallah kapayumna kitu tah meureun deui ka hoyong masih kitunya. Mohon teu uninga gondang teh di Balemoyan unggul da tipayeun oge kantos Magelaran. Anjeunna aya nu nyungkeun kitu. Magelaran itu
nya dipasang eta naon teh banner spanduk itu gondang sejarah mah ningan teu tararangeun gondang teh naon gitu eta urang Sunda tawa teh ngaros prihatin oge sararasna mah kitu nya urang Sunda teu apa kana naon teh seni Sundana sorangan gitu tak itu panginten nyesok sok lebar gitu mare urang Sunda teu apa kana senina gitu sedangkan kan ai seni teh kan ciri budaya bangsa. Leres, leres. Terus teh aya mah seni na nya budaya ieu pisan. Mohon. Hilang. Wa saemut abdi. Sakumaha anu biasa ka kuping ari ngemutkeun waditra mah geuningan abdi mah aminatila biasanya titilaras gamelan eta anu di emutan abdi pa. Tapi ieu mah geuningan waditra teh lisung. Halu. Sareng saja bina kitunya anu memang dominan teh ngagunakeun teh alat-alat anu si, sapertosna mah sanes kang musik kitunya sapertosna mah katingalna mah kitu tah naon wae anu digunakeun dina kesenian gondang teh sanesna kesenian gondang mah mun kapungkur kitunya ubi kapungkur wa jeung tawisna lisung penting aya lisung mun aya kenang aya goong aya kacapi mohon tah terus kapede dia nya telang kalbet ua gitu. Jantan sanes-sanes micen sen aslina gitu nya. Mun piharep ua gitu sugan di kolaborasikeun deui mah gitu nya. Apatana teu ku kacapi ku gitar, teras di naon teh di piringna ku pop Sunda gitu di pop Sundakeun. Sugan nanaman ayeuna gitu rada kataji gitu. Mohon. Jantan tiasa di jogedan lah istilahnya barang gitu. Dari kapungkur kan teu di jogedan gitu nya biasa we dalam namina kacapi panginten. Nya ukur kitu engko we pangintenan gitu. Ari anu utamina pan lisung panginten. Utamina namanya lisung eta utamina mah. Aya sapertos anu kasakseni ku urang di dieu aya lisung, aya halu, aya nyiru, boboko sareng naon nya itu teh. Moal eta aya kan panginten nyiru ieu. Eta itu nyiru. Tah ieu teh nah aya silo kata. Pangitan hayang harus ya KTT. KTT minangka praktisina oge pangitan nya. Praktisina. Makanya seraras nama jadi pas perform gitu pas tampil anu nyanak nyiru, nu nyanak boboko, nu nyanak ayakan sambil kumanya sambil joget lah nya performna gitu. Eta pangitan kieu. Silokana ta, aya teh silokana. Silokana pangitan nya diweukeun di kana ciri khas Sunda. Nutu teh ya gitu. Hasil panen pangitan nya nutunya nutu pare, sanajan beas. Tah jelas beas pangitan ditapi kunyiru. Mun tapi kunyiru. Tapi pangitan diayak leuk ayakan. Naon teh ngarah per beasna kana bangsana di luhur. Itu buat panginten siloka nama. Oh, janten ieu teh ngagambarkeun proses jantenna tina pare atawa napi bangsal janten beas gitu. Beas mun gitu. Oh, ngagambarkeun kitu nya. Janten luhung oge nya eta teh. Aya deui teh siloka nu sanesna anu tiasa dicutap. Ua teh kirang paos eta kitu nya. Mun ua geura ai temanin guru si watenya mung itu mah awahing we gitu kukunya kunya karena seni Sunda anu sakatos kamu morekeun kitu ku jaman leres nya wate hayong lah icerana mah kitu ngagali deui we gitu tah sok sanaos kitu henteu sa asli jaman kapungkur aya gondang gitu we kan kuana dikolaborasikeun bari lagu lagi kan ditambihan ku lagu-lagu pop leres nun teme ku lagu pop gitu sangkannya ya daya tarik lah disesuaikan sareng kondisi ye gitu urang teh situasi ayeuna gitu nya sangkan nu mah ayeuna gitu ya res gitu micinta kana seni gondang res leres oh kitu pak ya tah upami ayeuna bapak kagungan maksad kangge ngalestarikeun kangge ngamumulekeun deui atanapi nepakeun deui ka generasi salajengna naon anu parantos dipidamel ku bapak kangge regenerasi. Kamar generasi UAT sok itu, weh, entah ngajakin ke barudak gitunya, cina sekolah pang-panganan segala, paling tinggi murang kali alit, oke atos, UAT diajarkan, teras ke Karang Taruna oge, gitunya, malahan mah gitu model, lah sebutan ini oge osok tampil, jadi setiap Agustusan teh tetap melulu itu kuat ditampilkan teh, tahun ayeuna misalnya barudak.
ta tahun payun budak karang taruna tahun payun deui ta kasebut ibu-ibu gitu teh teu melulu eta itu cara ngewe teh cara na teh nya hoyong-hoyong minimal orang balemoyan biasa gitulah murid anggap biasa mah ngagondang gitu kita perpuat teh tah tadi dicarioskeun di awal ngeunaan daya tarik ngeunaan daya tarik supados nanoman atau napi jalmi-jalmi mangsa kiwari teh kataji oge ku gondang tadi gua nyebatkeun yen kedah di kolaborasikeun panginten aya deui teu talajak nu sanes sajabiti eta supados generasi muda teh atau napi nanoman teh kataji deui ku gondang teh sajabiti eta sajabiti eta mah teu acan aya pangintennya. Mun teu bae bade nyobian dikolaborasikeun sareng karinding mun ka potong ku ieu ku covid. Ku covid. Ku covid gitu. Janten nya rencanaan terus direncanakeun teh nya paling tetewe gitu nanti lah bubar we gitu teh acan ka garap we ku teh gitu. Bae mah atos ngobrol sareng si Kang Diki oge gitu nya. Tetewein gitu sareng si Kang Cepi. Gitu wae teh hayang kabeh sareng karinding namun eta ku kapotong ku masalah covid eta we mohon ya insyaallah kapalina penginten pami nya covid tos beres gitu insyaallah pengintennya kuat ya penginten bade di hubung-hubung deui ka kuasa minggu saya salami ieu responna kumaha respon masyarakat atau napi generasi muda atau napi nanoman kana gondang saparantos ku ua dipaparin talajak kang ieu alhamdulillah kitunya ari antusias model di kampung di dalam balai moyan mah itu kanggo respon nama saya mengkawagel nate gitu kan ari model gondang mah teu tiasa dikomersilkeun kitunya saayeuna mah gitu jadi namun dianggap tacan aya penghasilan mah kitunya tak ada lah teu teu munafik itu nya tak eta panginten kapayeun mah hoyong-hoyong booming teh kitu we bari urang resep kana seni Sunda tapi aya penghasilan oge gitu kapayeun mah gitu ti payun oke kantos tahun awisan ti ye supaya ti jarum mohon payun teh cenah wah kumaha cenah pamilih kontrak gitu cenah ngarai penghasilan lah cenah gitu gondang teh dina sataun teh cenah tampil hampir 8 kali cenah gitu tapi cenahnya keliling gitu teh melulu di dieu gitu nah saya teh si hayu wae gitu nya siap kan gitu kan cuma nun eta we gara-gara nama si covid eta terus kepotong covid sudah gitu tak gitu nyetennya boleh deui we eta kan insya Allah punten ka payun mah yang kayak jarum mah selebet di dieu gitu nya terus kontak produk gitu sarang lingkungan mah mudah-mudahan jeung sarang kesenian oge tiasa kontrak deui gitu padahal urang teh resep ongkoh aya penghasilan ongkoh kan gitu kamu si pasang nih mohon salami ieu kegiatan latihan wae. Latihan wae panginten. Mun latihan oge aya rutina mah panginten kitu wae sahaya sakali palingnya itu di itu kan di paseban itu latihan teh. Latihan mah paling kanggo aya-aya acara-acara mun kitu latihan mah kitu. Kawagal oge ku teu acan gaduh ieu isungna da mah sikieu keneningan. Mohon. Tah ayeuna ua minangka pupuhu we kitu nya abdi sebut sebatkeun pupuhu we kitu dina gondang di wewengkon ieu tangtos katawis dina kacintaan anak-anak seni gondang tapi eta teh naha henteu ngawagal kitu kana kaperyogian pribadi tangtosna kedah ngorbankeun tanagi kedah ngorbankeun waktu oge emutan kitu naha kawagal henteu pamir sebatkeun kawagal mah nya pasti oge kitu kawagal mung lumehku nya rasa eta we rasa deudeuh ka budaya sorangan gitu wa teh janten wa kagungan oge pada melanu sanes saja gitu kan iya onnya janten regreg nya tah ayeuna tadi sajabiti pintonan anu tadi dipintonkeun kumaha tah teknikna panginten teknikna mainkeun haluna teh ieu teh kumaha gitu supados biasa janten wirahma teh pengitun abdi nyuhunkeun teteh biasa praktekeun meragakeun nah bisa ieu mah duaan sang ieu nya dipegangna duaan gitu mohon mangga sok ulah we lah nah wa dia jadi sindeun
Luar biasanya peminyiru boboko ayakan panginten papaes eta. Jangan kayak berarti jangan. Mohon papaes nah gitu. Mohon ngolong ya. Tapi ayah soraan. Si ayah panginten gitu. Nyiru hungkul. Mohon jantan iya mah pamiku abdi dicintakeun panginten ari gondang mah eta mah mung nanti disebut nanti kesenian anu ngajentrekeun kumaha urang muji syukurna kana maha kawasa dina panena sareng nerangkeun atawa napi ngajentrekeun kumaha prosesna dina bangsal janten beas. Luhung pisan banyak. Tah ayeuna ulah cobi dugikeun panginten ka pamitup sadayana naon harepanana kangge nonoman atawa napi kangge pamarentah oge tiasa dibegikeun naon harepanana minangka praktisi atawa napi pegiat kesenian gondang ieu. Aduh baru harapan ka payuna kitu gondang desa ukur aya di Kampung Balengoyan itu. Gua ngarep anu ngaku orang Sunda minimal terang seni gondang. Wah hoyong pisan ngembangkeun seni gondang. Cuman ayeuna teh ka wageu ku perkawis naon sebab dari teh-nya. Wah kirang-kirangnya panginten support karena melihat pemerintah oge gitu kirang-kirang ayah dukungan anak gitu lah gitu. Nah keluarga terus ngajengkan kanggo alat alhamdulillah di lainnya teracan ayah gitu buat kanggo alat kanggo lisung lagi lah gitu apa gitu gitu harapan lama ageng cuman kendaraan namanya sakit tuwe gitu. Mohon kitu panginten wak di tim kuring mah jenten abdi ngahaturkeun nuhun nya tiasa sakedikna panginten terang ngeunaan gondang tehnya tibua lajeng tim kuring oke bingah pisan di tatar Sunda ieu masih keneh aya anu masih keneh ngalestarikeun gondang salah sawiasna di Balemoyan hatur nuhun wak nya teteh oke hatur nuhun tah kitu geuning pamit tu sadayana nya ari sono mah panginten estuna taku kasih ua kasih teteh oge ka personil atawa napi pengrengan kasenian gondang sadayana nanging kumaha atuh da waktos nu kedah mukakeun urang tangtos abdi oge tiasa tepang deui dina warta jati Sunda girangan-girangan anu sanesna deui sakitu anu kapihatur sim kuring seja amit mundur amit mungkur seja ngahaturkeun oge tutus langkung kepang halang bobo sapanon carang sapakan hapunten samudaya kalepatan cagung.